yang kene bakal kerasa akibatnya. Kumaha nyeri hati nano jadi indung bapak. Sanggis tadi itu tunjuk dilawan kuno jadi anak. Punten. Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh jaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel. Teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngaroko bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna entak nyeri hate kadang-kadang yang pemilik rokok samsu ka warung bapa rek rokok lain ngaro lain indit ka warung ngagrung-grung motor hareupeun bapana tandeng ka warung samsu malik molotot ka bapana jauh teuing pa ka warung mah aykulin pa ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor sabadua geus narungguan di jalan ngaleos bapana molotot. Bapak nanya oke mah dicekek di orok ya budak. Mulai nyeri hati. Baheula rek ngaliwatan indung bapak meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapak keur ngobrol arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Ma, pak, calikna geser saalit pilih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hati indung bapak ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teh ayeuna. Jawab anak urang kitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu henteu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teh nyaho, nepi ka nyung sepi indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Ceak guajeung. Ngalengkah kagok mincak beung bapana mending ngece. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beung bapana, pan leuwih menta hampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Dinyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna, ih nyokap. Datang nini, nah nyokep. Terojol akina, oh nyakop. Ribeuh teh basa juri di mana eta. Loba kolot nyeri hate ku an. Jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia unggul ka anak bari ngalalorakeun nilai agama teh jadi jaminan eta budak jadi saleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika unggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris unggul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi unggul. Lamun hayang boga budak saleh, wawuhkeun kana agama ti heula eta budak. Meme ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu. Anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud didinya adalah ae syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta, ilmu syara heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain can lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama.